ngajinkan ke kapalan A. Ulan neuleukeun ya, moal ijinkeun kueng ya. Nya A ya gitu neuleu. Hayang diijinkeun ka panon dia? Helikopter. Beuh, rok eta mah ijinkeun ka bapa dia bae teu bisa. Nya kumaha bae burung? Tadi kertasna tutupan matana ya. Oh, ih. Ya Din, geus jadi. Din, mun ah. Bensinan heula, Din. Demi dia ah, biang oge. Enek bagus dah kapalana. Mun sakirana aya masalah di pegawean, tong diluapkeun ka si Udin, Pak. Karunya masih butuh bimbingan budak teh. Pak, mun loba tekanan, tu yakin mamah mah eta si Udin ka gedena bakal hade. Hei, saya mah diam nih bantuan aing di dieu. Hei, geus aing ngabagian keamanan di dieu. Tapi tanggung jawab dianya mau nanya-nanya. Nggak segera anak lah, beh. Tapi, buah gedang nama baragus. Demi jeng mati sedih nyai rumah. Bisa. Ya. Astagfirullah. Woy, Din! Ambil lagi, ya. Betul, saya tahu. Tua dia. Tua dia. Turun. Nyai turun, kita nggak cari diri lah. Mana? Turun. Yang mana dari? Siapa? Tadi dia ngayak gedang, nak. Jeng metis bisa, jeng nyayur oge bisa. Baru. Ulah ngalamun bae deh, Din. Totok aing geus tur ngalamun bae. Cicing dia yo, gandeng mau bohong. Ih. Woi, ke mana dia? Aneh, aing. Kek. Kan begitu ada mijit gitu. Gapura, Mang. Up. Mang, duaan ya. Atur nuhun. Ah, dia mah din dan loloskeun samet mah. Aing dia mah. Din, nginum tak? Pus di aing haus. Kek, Din. Serius, Din. Dia reka dia. Mun bakal namol betah, Mang. Mendingan balik bae. Betah kok, Din. Betah. Tapi, dulu. Aing temuna naon. Kayaknya jembat judia belanya.
Ayo kali itu yuk. Yuk. Din, kamar mana ya, Din? Kek, kek. Kamar mana ya? Gue ya serapi amat nih. Ding. Biar ayat tamu, entah. Mereka saja. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Salaman. Ayo. Duh, ampura, Pak Ustadz. Oh, tuna naon, tuna naon. Pak Ustadz. Mohon. Abdi, sareng... Terencangan abdi nami napei bade ngobong di dia. Uyos teu Pak Ustad? Mangga, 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 mangga. Nah, bilih Pak Ustad butuh tenaga aya PI. Bilih butuh nanon oge aya PI Pak Ustad. Dia bisa naon. Mohon Pak, mohon. Bicanaknya, mohon Pak. Aduh, mana deunya? Kek naon dia kadieu? Dan ditutup aja dia ngasakeun sangu. Aing mantuan di diheula, kayak kena Pak Ustadz lah. Ayo segera ka ditu. Pak Ustadz. Kulan. Aya nu bade di gawean deui teu. Tos aya beres adena. Oh, tos beres. Mohon. Nyentos bilih. Ayo. Cek aing ge dia di ditu bae. Ayo din tos sore. Mohon, tos magrib, mek magrib hayu kira ngalarepang. Mohon Pak Ustadz. Dia baik. Naon nu kuaing baik? Geura beadan dia. Karak ge datang, tah adan. Segera cekel mikna kaburu datang lain, ya nang tu masuk adan. Kaburu datang nu lain kumaha aja teh lain geus aya. Geus segera. Ku dia baik, ku dia geus segera. Segera baik, gerak-gerak. Tapi aing ngagidir ieu isin. Cek sound lah, cek sound. Mani mun cek sound. Geus segera ka ditu. Pasti tos tiasa ngabedakeun mana anu hade jeung burukna keur Udin. Udin mah jagoan, keun bae ulah hewa ka bapanya. Emang kitu eta mah tos dipusatna.
Mah, mah. Udin maneh kana Udin. Sebenarnya Udin teh palainanya. Mun sakirana sawaktu-waktu Udin uih nalila, mamah tong cemasnya. Insya Allah, Udin tiasa jaga diri. Ih, Udin, ulah sok gagabah ngomong nak. Tos segera bobok aditu. Weh, Din. Gerasare dia. Indung aing ternannya. Kenaan dia kangen dianya. Kabur yuk. Hih, noedan be dia balik wayah kuari. Sarikan be heladin, sukan cager. Tumben amat dia kil. Beh, Din, sabener nama. Engge kangen kama aing. Cager can ya? Manakah dia tebebeja deui? Tapi, Din, balik bayu? Bahaja aja kabur yang sakit ya. Dia? Tapi, coba dulu keluar. Dia bae tuh. Ngusir dia bae. Kudia bae lah, Din, gerak. Ih, dia mah. Ngusir dia bae. Dia bae. Dia bae, ih. Rahmanurrahim Al-Malikul Kudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Teteh, Muntun mau ke Kobong dulu ya. Oh iya boleh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten, antong ka dieu? Isin ka babaturan? Sakedeung bahaya tuh. Sakedeung ge isin, A. Punten, arek naon A ka dieu? Ye, si teteh anu harita katemu di angkot teh nya. Kamari. Oh, nya di angkot? Nya muhun. Suasana pesantren, ti isin kieu nya. Komo bari ningali si teteh. Bisa bae amah. Agaduh pantun, naik beca sambil tertawa. Ada kali nomor WA. Aduh, punten A. Udang, udang. Udang ayo sholat subuh. Hei. Hei. Woi, op di Eko Dam. Sholli fardu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tahiyatul mubarakatuh. Salam. Allahu Akbar. Kiamatin. Aneh hai. Eng nu aneh karena dia ieu mah musola, mulai jurik barang. Aneh. Kadang dia. Sales mah salat subuh kaberangan. Tangge ulah gara rati dihudangkeuna.
Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuma. Benten Pak. Lila panggilnya nama dongkap. Oh, tenang naon. Ayo nak orang berangkat. Mohon Pak. Ayo. Woi, mana ta Din? Ngelamun bae dia ngelamun naon meureun. Ih. Naon? Ah itu rekamara nanya. Astagfirullahalazim. Ampura, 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 ampura. Ah itu tuh mobil rekamara nanya. Eta rek berangkat pengajian. Udah mandi di bagian keamanan. Kok orang tadi ajak sih? Bagian keamanan. Ayo orang satpam apa naon? Ya, tugas keamanan kan menjaga, embe urang nu nyulik. Oh. Tapi ngomong-ngomong awak aing mah arateul. Mun di dia. Kunanya? Ikhlaskeun bae, Din. Eta teh cerminan dosa dia ka aing. Ku kitu bae ieu, kana aing mah aneh. Tapi emang dosa ka aing. Hoi, hoi. Naon? Kabur yeuk. Hah, kumati bae dia. Aing marek balik ka kobong bae lah. Betah aing di dia, Din. Dia mah kitu bae ieu. Nyang geus bilih aing ke betah. Wah, dia, Din. Naon kana aing? Ya mancing balongsa dia yeuk. Iya mah nu di kobong. Oh, rek nyaho aing kobongnya balong. Tadi umpana tah. Elaukan teh deh, Din, balongna. Sinyal jalan bapak aing ngamlakan lagi. Woi, Din. Lapar deh aing mah. Perasaan aing teh lapar meureun. Aing teh boga beuteung ieu meureunnya. Pada mancing mending meuli lauk dia kaharep yuk. Emang dia boga duit teman meuli lauk kaharep. Henteu lah Din, aya duit dia. Sarua da duit aing ge beak. Teu geura mancing menangkeun laukna. Lapar yeuh. Laukna nu teu daekeun lain aingna puguh mah yeuh. Tah, Din, Din. Din, engke ulah baomong. Din eta angkat Din. Din geura Din. Ih, kela. Lesot tama lesot. Hah, aing ge. Lesot. Ih. Bener mancing na Din. Kali deui nya. Aduh. Tadina dia Udin. Kesel aing ngusup teu meunang. Bejo balik. Gua teh lapoi marah. Woi Din. Balikna ka imah Bayu. Hayulah. Kok terehnya? Heeh, I. I. Aing mah teu jadi balik lah. Betah aing mah di dieu. Ke bae minta izin bae lah. Heuh aing lah. Tah, jadi kitu. Pokona mah ngobong eta seru. Namun misalkan dia hayang ngobong mangke ilu bae jeung aing. Tah. Kosong. Ari sisa pei itu kana Din. Indah mata-mata. Sapa ieu bade ditu keneh. Ngaja ngomongna mah betah cenah. Tinggalkeun bae ku aing satagis ngomong betah mah. Udah deh tah. Tuman. Berata, tilunya. Oh. Tah, ngabis dia. Tapi, woi. Kisilanya. Aing nikah kobong deui. Dianterkeun ke bapak aing, karunya bapak aing nungguan. Beh, kok siap-siap mana? Tapi aing aing ngabis ieu, ngabis. Sanu RT nya? Coba kartu dia tah. Tuh bara. Tah, tuh aing tah. Tah, kartu aing. Ah, dia tah RT tah. Woi. Dipikir-pikir, resep oge nya ngobong. Iya nya. Aing buka ide daripada hirup urang doang kieu bae. Mending lu ngobong. Bih, tanya. Kabayang ku aing. Pasti kulot aing ngebira. Pasti lah. Yuk, ayo. Ayo, ayo. Kenaon dia? Anjing, naon dia?
sabambuan. Boh, tadi ya. Woi, Din. Woi. Tadi ge, hayu urang selawatan. Hayu. Tarik. Lain ciri santri, lain ciri hanu bisa.